Sugrining puja jeung puji Ya Allah anu kagungan nomor beng alam sakabeh Maha Asih Maha Welas lalampah manusia ka Gusti abdi sumujud sareng dada ditulungna tuduh rahayu ti Gusti ku abdi kasuhun pisan lacak jalma nu saroleh nu kenging kurniati mah sanes lacak nu doraka lacak na jalma matangu sanes lacak jalma sasab. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun barudak kumaha daramang Wilujeng tepang sareng simkuring Rijal insyaallah dina dangat ayeuna urang sadayana baris belajar ngeunaan seni budaya. Insyaallah kangge kegiatan pembelajaran seni budayana urang fokuskeun kana bidang seni tembang pupuh ya. Tah sarasna kumaha sih pupuh teh naon, teras kumaha cara prak-prakanana, kumaha raos ngupingkeun pupuh, sareng kumaha cara menikmati pupuh. Hayu urang sami-sami pelajari salit-salit dina pembelajaran ayeuna ya. Tah satu acan dilajeng kana materi pupuh ya. Nya panginten simkuring baris maparin saalit ngeunaan gambaran naon bentenna seni sareng budaya ya. Margi bilih di antawis urang sadayana aya anu pabelit keneh antawis seni sareng budaya teh naon ya. Salaresna budaya teh ya ngarupikeun cipta ngalangkungan pemikiran urang, rasa urang dikeun ka urang gaduh kareteg nyiptakeun hiji karya. Tah tina budaya eta biasana ngagampilkeun urang sadayana kangge mayeunan kehidupan sadidinten. Dina produk-produk budaya teh aya seueur pisan. Di antawisna aya bahasa, teras aya teknologi, aya pengetahuan, teras aya sistem mata pencaharian, sistem pemerintahan, teras aya sistem religi, tah anu terakhir aya seni ya. Pajanten seni teh ngarupikeun bagian tina budaya ya. Tah begituna bilih ayana belajar seni sareng budaya ari heg urang teh acan tiasa ngabentenkeun naon seni naon budaya. Janten kasimpulanana seni teh bagian tina budaya. Tah ayana patarosanana naon ari seni ya. Seni ya nyaeta ekspresi tina jiwa urang anu dituangkeun kana kreativitas. Wujud kreativitas eta akhirna tiasa mangaruhan ajang silaturahmi antawis urang salaku kreator seni sareng penikmat seni eta napi disebut apresiator ya. Janten dina kagiatan berkesenian tantos kedah aya apresiator, margi upami tanpa aya apresiator karya urang moal dugi ka masyarakat.